Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi anu musim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Ada 3 hal yang akan mempengaruhi hidup manusia. Apakah dia itu perputaran hidupnya selalu ada di dalam kesuksesan ataupun kebahagiaan, atau dia selalu berada pada posisi yang selalu di bawah dan terhina. Maka itu dipengaruhi oleh 3 poin. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu dapat mengelola 3 ini, maka kita akan mencapai sebuah tujuan yang terbaik menurut konsep yang sudah diajarkan di dalam Al-Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. 3 poin itu adalah: pertama, innamal a'malu binniyat. Itu yang pertama. Jadi saya gambarkan satu-satu. Yang kedua adalah man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, innallaha ma'azzoni abdibi. Nah, maka di sini kita akan memahami hadis-hadis ini dan ataupun hadis-hadis ini populer. Dan itu sering kali kita dengar. Padahal ini adalah salah satu 3 kata kunci sebagai benteng pertahanan kehidupan manusia. Begitu. Kalau kita dapat mengelola yang 3 ini, wah itu luar biasa. Itu luar biasa. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, kenapa demikian? Karena 3 ini, Bu ya, 3 ini itu akan menjadi dasar bagaimana kita memahami hidup ini. Dan nu penting mah urang malah sok aya istilah kieu, keun bae miskin ge. Nu penting mah husnul khotimah. Ya dah hayang mah urang ge nya beunghar we bari husnul khotimah. Ya. Kalau bahasa Ustaz Abdul Rahman, beliau hebat kan. Duduk di atas belum tentu mulia, dan duduk di bawah belum tentu hina. Kenapa? Karena di atas dan di bawah tidak akan berpengaruh bagi seseorang kalau seandainya dia memiliki sesuatu yang salah dalam kehidupan. Ke urang apa? Rek di luhur, rek dihandap sarua. Anu di luhur tinggal aya, nu calik di luhur aya, nu calik dihandap aya, nu di luhur cantang tu mulia, nu dihandap cantang tu hina. Sakitu we. Duh eta canggihna naon geus aya contona. Ya, ibu-ibu anu di luhur, bapak-bapak anu dihandap biasa we. Naon sababna? Nu dihandap cantang tu atuh di luhur cantang tu pinter. Malahan nu dihandap cantang tu bodoh. Malahan aya nu deuget jeung ustad tapi unggal materi teu asup-asup. Malahan jeung ustad mah mungkin wae rada teu katingali, tapi mungkin karena dia apa? Karena pada prinsipnya bagaimana kita mengelola sendiri begitu. Bagaimana kita mendapat mengelola kehidupan kita seperti apa? Nah, makanya dalam ataupun poin pertama yang harus kita bangun adalah apa? Ini makanya hampir semua kitab-kitab hadis dan kitab-kitab apapun rujukan, pertama yang ditulis oleh para ahli hadis dan para ulama adalah apa? Hadis innamal a'malu binniyat. Kenapa hadis itu yang pertama? Karena ini apa? Pondasi. Bahasa simkuring dia ku niat mah Pak, mut ibu bapak niat naon wae kajadian sakitu dina hirup. Moal aya nu teu kajadian ku niat mah, ya hampir sadayana kajadian. Sampai Rasul menyampaikan paman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, bisi anjeun cenah rek neangan dunya beunang kumaha niat we. Kenapa? Karena apa? Karena niat itu kan frekuensi batin untuk mencapai sebuah tujuan. Itu namanya niat. Nah, jadi frekuensi batin untuk mencapai suatu tujuan.
Ibu bapak bade ka dieu niatna naon da bakal beunang sakitu. So niat hayang atau niat hayang menang ilmuna, niat hayang ridho Allah bakal kengeng da sakitu. Kenapa? Karena pengaruhnya sangat hebat, frekuensinya sangat hebat. Makanya dalam sebuah teori ilmu kejiwaan disebut ada keinginan, ada kemauan. Kalau orang sekedar ingin itu tidak akan kuat. Kalau orang sekedar mau itu biasanya kuat. Ada yang disebut dengan apa? Spiritual power. Contoh, ingin kawin dengan mau kawin beda. Coba ya. Ustaz, saya ingin kawin, mau kuat neangan nage, tapi saya mau kawin kuat kira sok. Kenapa? Karena kemauan dengan keinginan sesuatu yang berbeda. Ingin pintar dengan mau pintar itu beda. Kenapa? Karena frekuensi energi ini sangat berpengaruh sekali. Dan itu di mana? Itu dari konsep niat, begitu. Ya, sok ibu, aya ibu-ibu yang gelis, unga penting, unga rek sare make tomat, make bonteng, make bangkuan, nya sagala dina beungeut teh ditapalkeun. Nah cek simkuring siga rek karujak cuka sih. Nya, ini sagala ya tomat, aya bonteng, aya naon gitu aya bawang bodas tinggal make cengek. Ya, kenapa? Karena apa? Karena mungkin dia ada kemauan, Pak. Ada kemauan. Nya we Bu alhamdulillah. Unggal peuting di tomatan jeung di bontengan mah nya make bangkuang beungeut teh nya we 35 tahun robah. Leres asli Pak, jauh robah we. Nu tadina 25 jadi 52 umurna. Dengan daguan atuh tiga sabaraha 35 tahun ku ibunya. Kenapa? Tapi kemauan ini sangat hebat sekali. Anak-anak yang dia mau pinter dengan yang ingin pinter kan berbeda. Dia dalam hal belajarnya, bapak we ibu sok sakitu we hoyong bahagia. Kalau ingin bahagia dengan mau bahagia berbeda. Akan ada kekuatan yang sangat luar biasa. Makanya kata Rasulullah, paman kanat hijratuhu ila imra'atin, apabila dia ingin mendapatkan perempuan, maka dia yankihuha, bakal bahasanya ge jawab syarat atuh. Paman kana. Kenapa? Dan itu dijawab langsung, maka dia akan mendapatkannya. Naon sababna? Dan niat jalmi mah bakal mengaruhan kana hirup. Mata komat nomor hiji beresan heula niat. Beresan heula niat akan berpengaruh. Begitu. Kene nu tadi teh apanya? Urang mah cicing di mana we? Nu penting mah niatna we. Nya. Kan bae, rek cicing di mana gitu. Bu, jadi ketua jamaah mulia, ari niatna bersih. Jadi ketua PC mulia, jadi ketua PD, jadi ketua PP. Terus dugikeun ka luhur teh aya masalah. Naon sababna? Da ti dieu sumberna. Ti dieu sumberna. Makanya kenapa? Karena an-niyatu mahalluha fil qalbi. Niat mah tempatnya di mana? Dina hate. Niat mah dina hate. Sedangkan hati adalah raja dan badan kita adalah apa? Badan kita adalah rakyatnya, begitu. Jadi hate mah raja, awak urang mah masyarakatna, rakyatnya. Artinya apa? Digerakkan oleh raja, bring ka dia. Digerakkan oleh raja kemana? Bring ka dia. Da awak mah kumaha niat, kumaha hate. Sakitu we. Mun hate bageur, awak ge milu bageur, Pak. Hate bersih, awak milu bersih. Cobanya hati kotor, dah malih karena banget ya tuh, mah bisa dibohongan, bising haben we dibersihan banget, dah hati nak kotor atuh, naon sababna tah eta tadi nah yang glowing jadi ngagulawing, naon karena itu, karena di sini an-niyatu mahalluha al-qalb, bahwa niat itu adalah tempatnya di sini. Maka kita kini Rasulullah inna fil jasadi mudghah idza saluhat, apabila bersih maka dia akan sa'iru amalihi, bersih atau baik semuanya. Sampai ditanya ala fahiyal qalb, maka itu adalah hatinya. Bersih urang Bapak di mana lagi? Alhamdulillah. Sakitu kenapa? Karena hati itu dikotori oleh tilu ya, anu ngotoran hati. Anu ngotoran hati tilu Pak. Mata dengan bahasa Hasan mah hati teh kudu dikumbah tilu-tilu. Bahasa lagi kudu dikumbah tilu-tilu. Nyabunya kade ibu bapak sok sakitu we. Ngarah naon? Ngarah katingali urang teh keun bae lah umur 72 ge. Nang katingali siga 27 sakitu. Daripada umur 27 siga 72. Kenapa? Karena ada 3 yang mempengaruhi dan yang mengotori niat itu. Mata kudu dikumbahan tilu-tilu ieu. Nu kahiji al-hasad,
yang kedua arya, yang ketiga al-ujub. Tah ieu disebutna teh akar panyakit hate teh tilu. Akar panyakit hate tilu. Ieu pak anu berat teh ieu teh ngomian ieu. Nya, ieu ngomian ieu. Kenapa? Karena yang pertama, awas al-hasad. Hasad teh naon? Hasad teh babaturan koret. Jadi apa? Teman terbaik dari hasud itu koret sakitu we. Ari koret mah kieu punya ya. Kan nya ada pun dijelaskeun. Kan bae mesin kantos ge. Ari koret mah dia babari ngaluarkeun naon wae lain keur kapentingan nu bener. Eta disebutna koret. Bager pak ngan jelema teh keur kanu bener hese eta koret ngaranna. Disebutna teh al-bukhlu. Al-bukhlu itu bukan dia henteu warwur ngan warwurna teu kanu hade sakitu we. Dibawa kanu hade teh berat eta koret ngaranna. Disebut teh al-bakhil nu kitu teh. Engke aya deui syahid ngaranna. Ari syahid mah leuwih ti bakhil. Ari syahid mah tong boro-boro keur batur, keur maneh we pedit. Keur dirina sorangan we pedit eta disebutna syahid. Aya jami tinu tuang teh haben we nyocolan uyah. Atuh meser nog wae mah lebar da sarua kaluarna ge koneng kitu. Teu lain masalah etana atuh cing atunya ni nepikeun ka hirup Bu. Hirup eta rumah tangga 58 tahun teu pernah ngasaan-ngasaan sate acan atuh. Cenah lebar bae jeung ieu ge ngeunas. Haben we kurupuk deui we kitu. Dipajarkeun teh naon da lebar cenah geus mending kumpul-kumpul bisi engke cenah budak aya nanaon teh ieu ripuh nu kieu disebutna syahid kieu teh. Ari bakhil mah henteu keur batur babari keur dirina mah keur batur babari ke hese keur dirina babari ngan anu disebut bakhil mah dibawa hade hese dibawa kanu teu hade mah babari sakitu. Geuning aya buat jaminya Bu lamun aya acara naon wae di luar kana agama ni babari teh gitu. Nepikeun kabuburiahan merena teh tapi begitu diajak we kanu amal soleh da hese ngaluarkeun tah eta teh bakhil ngaranna eta teh jeung hasud teh adi lanceuk eta teh jadi eta teh paner Bu solmet eta teh mata lamun aya jami nya hasud nya koret atos beres eta mah beres we eta mah abdol we panyakitna teh moal teu loba sakitu we nya. Nah kenapa? Karena apa bedanya Ustad? Karena hasud itu dia itu membakhilkan rahmat Allah untuk orang lain. Begitu. Contoh, mun batur maju teu ngeunah, ngarah ulah batur teh maju. Padahal ceuk Allah jelema itu teh kudu maju, dihalangan ku manehna. Pan Allah terek mere rahmat ka ditu, ngan dikoretkeun ku manehna, dihasudan nepikeun ka hancur, tah eta hasud. Jadi hasud mah teu ngeunah batur maju. Lamun rek unggul teh geuwah dihalangan ku manehna. Ustad entong eta. Naon sababna? Abdi terang pisan jalmi eta. Atuh tadina teh diangkat teh jadi. Bisa wae. Kenapa? Karena ada unsur hasadiyah. Makanya di dalam ayat ataupun dalam hadis Rasul mengatakan in ayyakum wal hasad fa innal hasad. Nah, takurna khatoba. Ari hasud mah ngumpul-ngumpul amal nya ge loba, ari dibeulem mah, nah dibeulem mah punya ku eta kunaon ku seuneu anger we ya. Makanya orang hasud itu banyak amal. Orang hasud itu banyak amal tapi habis. Begitu dia di hadapan Allah tidak ada satupun pahala. Kenapa? Karena se'ep kan tadi. Nu tadi teh naon margina loba amal tapi se'ep sabab kunaon eta teh suluh dia kumpulkeun tapi diduru. Bahasana teh kitu, mata hebat Nabi mah. Kama yaqulun narul khatoba. Jadi si suluh dikumpulkeun tapi diduruk anger we teu jadi suluh. Tungtungna kumaha kitu we jadi remuk teu puguh. Tah jalmi nu hasudna Bu bakal beak amal. Lebar hirup urang tah ieu pan nomor hiji nya anu bakal ngarusak niat nu kahiji hasud. Ulah urang alhamdulillah tah eta buku pangajian mah alhamdulillah nya ge mineng Ustad terangkeun ieu tapi anger we aya nu anyar wae da keur simkuring ge aya nu anyar we apa eta nya anu anger mah bojo banyak nya caroge punya anger we eta nah gitu. Nu kadua naon riya. Awas Pak, riya malin hayang kapuji, pupujieun ngan lamun rek hinamu. Makana jelema riya mah ngamalkeun numutkeun ramena batur, teu ngamalkeun numutkeun dalil, tah eta riya ngaranna.
Sok sekali deh nya ulah kerap ngicip ya. Beda Pak, hayang kapuji jeung pupujieun beda. Cing bu benten teu. Hah? Sina olo-olo make mobil, heukeun bae da bogaeun atuh. Hayang kapuji caur saha tanya heula ari boga milikna. Nya, mata abdi mah kana angkot we. Heuh boga eta teh. Nah, ibu jeung nyarita kitu, keun bae atuh itu mah kana Alphard jeung Pajar umurna da boga. Teu kudu aya masalah keur urang. Anu ria mah kenapa orang ria itu pupujieun jadi boga amal teh di mana rame di mana jadi lain amal ku sabab dalil amal teh di mana rame usum kieu anu mararuncul tingali teh ria teh kitu jadi nah sing teh eta jual aya teu buku-buku da keur beueuna naon mah tara ningali teh. Ya, dalam momen-momen yang sangat atau yang dilihat orang banyak, dia selalu muncul. Ayah, nah asa ayah eta pada biasana getara keripuh matara nolol acan. Begitu ayah nu badak jol nolol eta gitu. Begitu dia itu apa? Begitu melakukan sesuatu yang dia ada keinginan nyumput begitu. Eta disebutna ria. Makanya kata Rasulullah, orang yang paling sulit hidup itu adalah seperti gambaran ada semut hitam di atas batu hitam poek kira-kira katinggal itu boro-boro urang sireumna we pohon. Da ari ria mah Pak sakapeung urang teu karasa. Da ria mah sakapeung urang ge teu karasa Bu. Ya, kenapa? Karena itu penyakitnya. Begitu. Itu penyakitna teh eta. Sing rada kahartos tuh. Ya, nah rada beda. Karena saya kajiannya di psikologis. Mungkin dalam kajian teologis berbeda. Dalam kajian psikologisnya seperti itu. Jadi ria mah gitu, pupujieun. Jadi boga amal teh di mana rame. Ari eueuh mah teu aya nu teu rame. Nyempot we gitu. Naon sababna bisihina sakitu. Ya, kita tidak Pak. Urang alhamdulillah. Bu arek pengajian kumaha bae jalan we urang. Kerame jalan, gerderame ke jalan. Kenapa? Karena kita tidak ada masalah. Contoh hiji deui ngarah gampil, urang contohan ibu-ibu. Nya ngarah babari ibu-ibu ngenyontohan. Aya geuningan ibu-ibu nu sok make emas teh beak kabehanana leungeunna. Berebet sakieu nepikeun ka leumpang teh dengdek. Nya ceuk urang eta teh si ibu teh yang kapuji beun. Tanya heula hate. Buat teuing lain emas. Urang jos udon atuh ari buat teh lain emas ibu cenah mun atuh di anggot teh atuh dua we cenah ali hungkul cenah eta nya cincin we atuh sakedik mun di anggot sadayana sanes neng ieu ibu teh nuju terapi da ieu lu suku panangan bedak sabelah ibu tuh atuh eta teh sanes emas sanes cenah usah ieu mah cenah ieu mah abdi cenah beusi mata abdi dengdek ieu dan lamun teu ngange ieu abdi cenah dengdek kadi tuh ku sabab urang geus sudon siga dulia padahal can langtos jadi ria mah puji we puji. Ini bahasa guru saya dulu di pesantren gitu. Jadi nolol di mana rame, keur teu rame mah tara nol. Eta jelema ria. Nya. Urang ge sami Pak di jamnya. Rek kumaha we urang mah ngawe nolol. Model leho ya. Ada gols leho. Mata leho mah kitu kan gitu. Da jelema ria mah teu da kitu. Di mana we kita ka jejak batu. Nya. Kan leho ge kitu nolol nya gitu. Kerame da geus keur rame asup deui ka jero. Eta budak lamun olo leho geuningan apanya. Nah aja si leho teh dikaluarkeun naon sababna ngarah katingali manehna teh caludi. Begitu eueuh sasaha mah di jero we lehona teh. Tah gitu. Umal leho teh eta. Nah, terus dua eta ibunya ya. Dibersihan. Alhamdulillah. Ya. Saya pernah ngaji, pas saya diundang, Ustaz, bisa nggak datang ke daerah kami katanya? Karena daerah kami masyarakatnya miskin, tapi ingin undang Ustaz. Saya mau dibayar Ustaz tiasa teu ikhlas we ka dieu. Si unggeun sok kumpulkeun we jamaah. Bila perlu rek mawa beas gitu kan.
Apa kagok itu kan ya, kagok geus disebutkeun miskin geus kabayang we. Urang teh kudu dibejakeun atunya. Jadi urang teh tungtungna teh beda mikir teh. Sok kumpulkeun kampalkeun teh punya. Jamaahna teh haladi rupa, da keukeuh hayang naos. Beres pangajian. Reuas di amplop simkuring. Di amplop. Isinkan gaduh gini di amplop. Mun buka ikhlasna ku ustaz, dibuka ku simkuring. Jerona surat Al-Ikhlas. Bagian ditah ikhlas. Eta. Tapi dan di bumi niatan geus kitu we, keun bae rek ngaji we. Da kaya pikiranna naon, Pak? Teh pikiranna naon? Tah nu kieu disebut teh mega thinking. Cara berpikir bukan mikro. Kalau berpikir hitungan, maka dia akan mendapatkan sesuai hitungannya. Tapi kalau berpikir mega thinking, itu maka dia akan mendapatkan tidak sesuai perhitungannya. Sakapeung ti dieu mah dibere, ti mana we rezekina. Eta mega thinking ngaranna. Nu kitu ikhlas teh. Kartos teh Pak. Bu, ibu didama dibayar 50.000 Bapak. Urang teh digawe teh sesuai 50.000-an we, da moal leuwih ti kitu, meunang rezekina teh sakitu we. Moal leuwih ti sakitu moal. Naon margina? Micro thinking. Dia akan bekerja sesuai apa yang dia dapatkan dari orang yang ngasih. Tapi kalau mega thinking berpikirnya begini, abdi mah karena Allah we, keun bae rek dibayar sabaraha ge. Nah, kayak bakal leuwih di naon margina karena dia akan mendapatkan sesuatu di luar itu. Karyawan yang berpikir cuma dapat gaji saja dia akan bekerja, maka dia tidak akan mendapatkan dari yang mana. Tapi karyawan yang berpikir saya bekerja untuk ibadah bakal menang, selain gaji bakal menang di mana? Eta disebutna mega thinking begitu, Pak. Kalau mikro enggak. Sakitu we. Matak tinggal punten, jami nah teu berkembang da eta. Hitunganna sakitu we. Sur jami anu langsung buburialan. Naon margina? Karena dia hibuyatupun mega thinking. Orang yang banyak memberi itu kan banyak menerima. Orang yang banyak meminta kan dia akan sulit menerima. Begitu. Ya. Eta mega thinking. Jadi lamun mikir mere bakal loba nerima. Mun mikir menta hese nerima sakitu. Tos sakitu heula. Mun ibu mikirna mere ka salaki beres. Bakal loba narima. Tapi lamun ibu mikirna menta wae bakal sakitu. Ya. Bapak ge sarua. Mere teh sakitu, Pak. Ulah aya pikiranna mega thinking itu namanya. Yang ketiga, akal cikal bakal penyakit hati nu katilunan ujub. Naon ujub teh? Orang lain tidak mampu. Hanya saya yang tahu dan saya yang bisa, begitu. Matak sakabeun mah dirawuh ku sorangan da teu percaya ka batur. Tah nu kitu disebutna ujub. Nya. Kan ulah dirawuh ku sorangan. Abdi ge tiasa eta mah. Abdi teh tiasa eta mah. Ngagoler. Nah seribu-ribu teuing atuh. Geus we. Naon anu ibu mampu samampuna eta. Kalau merasa mampu padahal tidak, maka itu bisa menjadi ajaib. Itu akan menjadi ujub yang seperti itu. Makanya beliau menyampaikan kepada kita bahwa ujub adalah puncak dari setiap ataupun dari puncak hati itu sakit. Tilu bu, tah kada dibersihan ieu tah. Nya, hiji hasud, dua ria, anu katilu ujub. Tah ieu teh panyawat anu dasar untuk membuat si hati orang itu kotor. Mata niat alus ge lamun aya nu tilu moal tiasa pangaruhna naon. Ya, jadi orang yang tiga ini lihat aja hidupnya, Pak. Orang yang tiga ini kalau ada penyakit tiga ini lihat aja hidupnya, Bu. Lihat aja kita sapa poe nanti. Da bakal katingali ku urang. Bakal katingali. Kabayang, Pak, cacakan ieu teh anu sok ngaji, komo lamun tara ngaji. Wah, geus kabayang penyakit teh, Pak. Mun sigana mulak dina hate teh komplikasi, hasud, ria, ujub, komplikasi we eta. Dan kita jo langsung we masuk ICU eta teh, nya. Sababna kenapa? Karena dia hidupnya selalu emergensi. Hidupnya selalu emergensi. Itu satu ya. Dua. Yang kedua, yang akan mempengaruhi hidup manusia adalah apa? Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir fakul khairon aw liyasmut.
Nah, ini yang kedua. Kenapa berkata yang baik itu adalah bagian daripada keimanan. Dan Rasul menyampaikan hanya 2 iman ini yang disebut. Padahal rukun iman ada 6. Tapi 2, Pak. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Hampir rata-rata hadis-hadis yang berkaitan dengan pola-pola seperti ini, itu yang disebut imannya 2. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Sampai kita bab tamu saja 2 iman Pak yang disebut. Kenapa tidak yang lainnya? Karena ini adalah sesuatu yang ditolak orang-orang jahiliyah. Orang-orang jahiliyah itu satu tidak percaya Tuhan, yang kedua tidak percaya akhirat sakitu. Mataku Nabi dikuatkan, jalmi nu percaya nu aya iman mah nu 2 ieu teh jadi patokan. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Orang liberal, orang yang hidupnya hedonisme itu tidak percaya satu Tuhan, yang kedua hari akhir. Eta teh sapertos Firaun. Firaun mah hiji teu percaya ka pangeran, nu kadua teu percaya sageus maot teh hirup sakitu we. Mataku Nabi ieu diulang-ulang. Karena kunci mah 2 we Pak. Kunci mah 2. Lamun urang percaya ka Allah, eta teh kudu percaya kana hari akhir. Ngarah naon? Ngarah hidup teh diatur begitu. Hidup diatur. Dan simpel. Bagian tinu iman ieu teh rukun iman teh naon? Pakul khairon aw liyasmu. Kenapa? Karena kata-kata itu adalah bibit. Kalau orang ingin memanen apel, maka dia harus menanam bibit apel. Kalau orang ingin menanam ataupun memanen dia itu apa? Memanen mangga, maka dia itu apa? Dia itu akan mendapatkan atau mendapat memanen mangga. Naon sababna? Da kalimat anu kaluar tina urang mah eta teh bibit. Orang yang sering mengeluh itu bibitnya begitu, mata kehirupna teh luplah. Da di bibitanku eta atuh. Sauni asa miskin wae hirup teh, mata teu maju-maju. Da eta bibitna atuh. Cobi lamun kieu, alhamdulillah abi miskin-miskin ge hirup tuh. Beda bibit eta teh. Mata hirup we nya ge miskin. Ari nu ieu mah lain dengan bahasana ge. Cenah mending miskin wae hirup teh tuh kitu kabedakeun Pak. Awas ini, hanya kalimat yang berbeda engke bakal panenna beda gresok. Panenna beda. Kenapa? Karena itu. Kalau ingin menanam apel, maka tanamlah bibit apel. Kalau ingin menanam sesuatu dalam kehidupan kita, tanam dari kalimat-kalimat yang baik dari kita. Kenapa? Karena itu menjadi bibit bagi kita semuanya. Ini sering kan? Sering kita dengar kalimat atau seperti itu. Mata ibu tinggalnya ya kalimat-kalimat yang muncul dari kita. Makanya sekarang ada anak namanya sindrom Asperger, yaitu anak yang dia nyarios sampai kasar, budak teh. Punten Pak, budak anu nyarita kasar, da moal teu sarua kahirupanana ge kitu. Nya. Mun aya nu nyarios kasar, kotor, terus sagala keluar dengan sato, da moal teu kitu kahirupanana ge. Naon sababna? Kan eta teh bibit keur kahirupanana. Jeung urang ge anu bager moal bisa rapat jeung nu kitu mah da hoream. Naon sababna? Begitu ngobrol jentuk anu hate jol bisa we. Tah eta bibit teh. Tapi kalau kita ngobrol dengan orang-orang yang kalimatnya bagi positif, ningeunah teh kana hate, jauh mengaruhan kana kahirupan urang. Nah, begitu. Itulah hebatnya bibit itu. Makanya Ibu, kalimat harus keluar dari mulut kita yang positif. Itu pengaruh dalam kehidupan kita. Di New Zealand itu tahun berapa itu ada sebuah pohon itu usianya 350 tahun. Tidak ada yang berani untuk menebang pohon itu. Kenapa? Karena kalau ada orang yang menebang itu orang akan mati katanya. Tapi ada seorang wali kota yang dia berpikiran luas, katanya, siapa orang yang melewati pohon itu bicara kamu, ngomong di depan pohon itu, mati kau. Mati kau. Hampir ratusan orang yang lewat ke sana 3 bulan si pohon itu roboh. Kenapa? Tuh dari eta. Cuman begini, mati kau. Kebayang Pak tinggal tangkal wae dicaritakan goreng. Komo awak kurang Pak Haji nuju naon? Ya cenah melak buah. Kanggo naon melak buah? Cenah lumayan we kanggo ngiungan dugikeun ka ayeuna teu buahan. Dugikeun ka ayeuna teu buahan. Nah, ieu nama naon si daunna mah rina dugikeun ka ngarariuhan di dinya. Jangan bro. Nya sadisna ieu teh caritaan abdi menuju melak. Oh gitu. Pangingan Nabi nyebatkeun 1 kata tangkalan, 2 kasato, 3 kabudak tong sagala nyarita sabab eta teh bakal kajadian dina kahirupanan.
nya. Da urang masuk kieu, ari tempo panen alus dipuji, ari tempo puberit takdir Allah gitu. Nya, tempo musibah takdir Allah gitu. Ari tempo alus ieu teh karesan bibitna teh nu sae ieu teh. Abdi masyar di ditu, ari tempo puberit wios tos takdir Allah tah gitu geuningan. Aku nyarios geran saya Pak kade gitu. Alhamdulillah gugah bobonya begitu gugah bobo. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah ya Allah, hari ini saya sehat. Hari ini suami saya soleh ya Allah. Hari ini anak-anak saya solehah. Lain ieu mah hudang sare teh benerah rudet. Ya. Yang loba pagawean. Da teureun-teureun digawe we terus. Nah atuh nyarios teh ya, nah atuh nyarios teh cing leres atuh nyarios ya punten banyak jadi wayahna we nasi ganu enteng teh mangaruhan kana hirup urang. Aya warung garana ngamen gratis, pengamen kerek calangap malah balik deui kerek calangap nu ngamen kerek nyanyi pisan. Urang mantong tong ditulisan kitulah naon sababna bisi nu ngamen ngadoakeun goreng keun we moal mere mah atuh da moal naon jeung dina merena ge da moal 2 juta paling ge 500 jeung eta ge teu tamat laguna ge malahan urang lamun nyarios ge mah jang hapunten kaleresan kitu pun lanceuk ge penyanyi nya balik deui eta teh mau nyanyi mau jadi itu dah gitu ge enteng. Tapi kenapa? Karena ada kalimat atau kata-kata verbal ada non verbal. Kadang-kadang yang verbal itu juga dan non verbal berpengaruh sekali. Tulisan seseorang ketika itu akan berpengaruh terhadap orang yang membacanya. Nah. Jangan buang sampah di sini. Jelma beda apa macana? Yang buang sampah di sini monyet. Da jual beda macana. Jol, nulis deh menyebutkan monyet, tuh jol gitu. Tapi kalau ibu bapak nulis begini, terima kasih Anda tidak buang sampah di sini. Kenapa? Karena itu juga kata-kata kita. Jadi doa ke urang. Ya. Tong sagala teuing atuh. Engke ngaganggu batur. Entong urang puas tapi batur henteu ulah. Ya. Begitu. Kartos enak. Ya. Ibu omat digesek kalimat alhamdulillah mata geuningan lamun eta aya geuningan anu sahabatnya geuningan anu bade nerapi nya anu bade nerapi geuningan aya sahabat cenah abdi teh cenah sok ieu sok kejan saur sahabat teh dike dicabak geuningan Allahumma inni as'aluka bi anna asyhadu annaka Allah la ilaha illa anta al ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad cepeng we bari ngadoa Allahumma rabban nasi eta teh naon margina madi kalimat anu tadi nu dipayun eta teh disangakeun heula ka Allah da Allah anu ngadamangkeun mah lain obat ieu lain terapi ieu matak dikitukeun Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka Allah la ilaha illa anta al ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad engke tinggal dina bulugul maram kitabud dakwah eta teh hadis teh nu panghebatna. Jadi doa-doa naon bae lamun teh dibuka ku eta teh biasana katolak cenah kitu. Sampai ditulis seperti itu. Walaupun sebetulnya tergantung amal kita, tapi ada pengaruh eta teh sapertos rek lebat ka imah ngatarok heula pantok asalamualaikum ngangge eta teh. Jadi kalimat teh kudu aduh sarae. Ade tong jangan rieup budak teh geura cicing di imah jol hareeng we. Nah, atuh ari itu. Sok Pak lamun bade melak naon wae muka naon buka kita apa Bapak warung ya tutup warung ku ta buka bismillah ya Allah mudah-mudahan cing seureunnya kana barang-barang abdi cing digampilkeun rezeki kamu abdi dinten ieu buka serereng jauh gitu keun bae dibuka we rek meuli rek eueuh teh kitu matak nu meuli teh pararuguh nu anu teu meuli teh pararuguh gah cing lah lewat sungkul we atuna muka warung atuh bari kitu keun bae daripada ulang-ulang bae nungguan warung we matak di jero warung teh ngahulang we nah atuh ari ibu nya
entong gitu. Setiap hari kita buka dengan kalimat-kalimat positif. Hari ini ya Allah saya sehat. Hari ini ya Allah jamaah saya mencintai saya. Buka dengan kalimat seperti itu. Da si muring kalau menuturkeun hawa nafsu mah nya. Sapoe aya pangajian sabariji beda jog hadir aduh syaruk dah. Tapi teu kitu. Ya Allah mudah-mudahan abdi sehat. Mudah-mudahan jamaah abdi nyana ka abdi sakitu we. Obrolkeun eta teh sareng Allah. Sabab don pangaruhan ka diri urang. Ieu teh ilmu teh lalawor apa itu jero ieu teh. Nya jero ieu teh Pak. Teh lamun ngahajam ieu teh kuliah USna ieu teh. Buka es sabariji ya. Da sim guring ge dikapungkur teh nya geuningan oh pangian jami-jami aya anu teu berkembang teh da eta seringkali dari ucapan-ucapan dia yang seperti itu. Ucapan-ucapan dirinya yang tidak memotivasi dirinya. Satu, bagaimana agar kalimat dan kata-kata kita itu bakal berefek positif kepada kita. Pertama, ketika menyampaikan sesuatu harus berwajah ceria. Al-Quran surat Al-Isra ayat 53. Wa kulli ibadi yaqulu inni atau allati hiya ahsan. Jadi kedas iya aku bu nyarios teh. Udah erek nyarita geura tapi batur asal ieu kieu poe kieu sih. Enggak boleh. Harus ceria gitu. Ketemu orang itu harus ceria, harus ceria. Sok tinggal, bu tinggal jami rek hayang payu dagang, nepikeun ka teu pupuh-pupuh jauh seuri. Urang teu bau-bau atuh. Hai Bapak, ini aku kenalin, nama saya Sally. Keun bae rek saha we. Cek urang teh, tapi manehna teh Pak percaya diri we. Jauh disebutkeun ngaranna. Aku dari perusahaan ini. Urang teh jauh, oh gitu ya Neng, jatuh cukup urang teh jauh. Oh, tadina ge moal meuli bedak. Jauh meuli we kira. Keur saha bedak? Ingat ka bojona. Sabab ningali anu nawarkeunana beungeutna geulis. Sugan teh bojo di imah make bedak ieu sarua. Ari peuk teh dibawa ku bapak dipikeun ka bojona mata ieu tinggal bapak nyaah ka mama ieu ka ibu ieu nyaah cenah ieu ka bunda nyaah ieu cenah kumaha tah ieu pangulikeun bedak tinggal nah pas cenah mesa bedak tadi ningali nu dagang lagi meni geulis sugana mama ge robah dibeli teh 2 minggu nah kieu geus nya atuh dah beda casing ya. Tapi orang untuk menarik sesuatu sampai begitu Pak. Kenapa? Dia mengeluarkan aura sesuatu. Ketemu dengan orang dengan wajah yang tidak nikmat. Karasa kana hati sakit tuh. Tapi assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Haji dah mang alhamdulillah Ustaz. Gabruk dah hati teh plong atuh. Plong hati teh tah eta. Ieu teh adab anu teh bakal mengaruh kana kehidupan urang. Adab. Yang kedua adalah apa? Rasulullah mengatakan anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam idza takallama bi kalimatin beliau selalu a'adaha salasan harus jelas engke bisi salah paham kajian diulang-ulang keun wios na ngaji mah diulang-ulang ngarah paham buat ting nu nerangkeun teh mineng Pak tapi nah diulang deui ku saducu sawios ngarah paham sakitu we da moal nanaon eta ge Al-Fatihah unggal poe Al-Fatihah geura 5 kali unggal itu sabar 17 rakaat 17 Al-Fatihah sok moal dinten mun asa baraosan Al-Fatihah moal kan nya. Kenapa diulang-ulang? Repetisi yang diulang-ulang akan membuat paham diri kita. Apapun yang diulang akan paham. Maka kita pun harus paham, harus jelas. Naon sabab da ngarah jadi doa. Ngarah jadi doa. Yang ketiga adalah apa? Kalau ingin kalimat-kalimat kita itu akan menjadi positif bagi diri kita, dengarkan dengan baik kalau orang mendengar. Kenapa? Orang yang pandai mendengar, maka dia pun akan didengarkan oleh orang. Orang yang tidak pandai mendengar, maka dia ketika berbicara, orang pun akan abai pada dirinya. Itu hukum Allah. Itu hukum Allah. Jalmi anu pinter ngupingkeun eta teh bakal manehna lamun nyarita bakal dikupingkeun ku batur. Itu hukum Allah. Kenapa? Karena Quran pun ataupun Rasulullah mengatakan fi hajjatil wada, ketika haji wada beliau menyampaikan instansi sinnas katanya dengarkan oleh kalian ansid sok diajar ngadengi, diajar nyari cama gampang, nu hese mah diajar ngadengi. Bu, diajar nyarios mah budak ge 3 tahun tos lancar. Nu hese mah geus aki-aki diajar ngadengi.
si abah nih hese di nasihatan teh tuh tinggal naon sabab da ngadenge mah leuwih berat tibatanna teu bisa nyarios ya. Makanya hebat guru saya ngomong begini, lamun ustad dahar wae teu miceut eta ge sarua engke teh si awak teh badan tapi jerona penyakit unggul. Mubalik itu selain dia harus mengeluarkan, dia pun harus makan. Nah, jadi engke terjadi simbiosis mutualisme. Kemudian dalam Quran surat Luqman ayat 13, apalah Ibu? Surat Luqman ayat 13 bahwa perkataan kita itu harus sopan. Ngarah jadi energi positif kaula. Nya. Kudu sopan. Ari sopan teh lain rendah bukan. Tergantung nanti bagaimana frekuensinya. Terkadang tegas tapi bagus. Oke, kusim kuring diterangkan. Aya 5 kalimat yang akan membuat orang itu hidupnya berkembang. 1 adalah motivating, 2 inspiring, yang ketiga power empowering, yang ketiga adalah coaching, yang keempat serving. Ini 5 kalimat akan mempengaruhi manusia. Engke we ieu mangke dijelaskeun sanes waktosnya. Da moal ka waktuan ayeuna. Jadi ada 5 kalimat, 5 kata-kata yang kita lontarkan kepada orang, itu orang akan berkembang dan dirinya jadi doa bagi dirinya. 1, apabila kalimat itu inspiring, yang kedua motivating, yang ketiga serving, yang keempat adalah power empowering, yang kelima adalah coaching. Itu apabila disampaikan oleh kita bagus, dan Rasul kalimatnya tidak lepas dari 5 ini. Begitu. Iraha Ustaz engke deui we. Nya. Ayeuna mah ieu we heula terangkeun ieu. Nah itu. Jadi yang kedua, Ibu punten nya Pak, sok urang diajar nyarios jadi doa ka urang. Ya, tanglulah wae. Alhamdulillah ya panon poe. Cing sehat we ya Allah. Nya, jawab urang kapanasan teh. Langsung sisi sehat aja. Alhamdulillah sarehat. Tuh gitu. Alah sia anjing hujan dinya gitu. Sok horoream ari hujan teh ustadna tara datang, nya we ustad teh teu datang. Heuda jamaah kabehanana nyarita kitu atuh. Ajeng ustad teh moal datang sarua jamaah ge tara itu dudung namanya we pangajian teh kosong we duanana. Atunya nyarios teh kitu nya. Kenapa? Karena terkadang katanya banjir itu bukan karena airnya yang deras. Tapi banjir itu karena orang yang menerima airnya tidak mau. Ya, bagus itu filosofi dari seorang filosof. Dia mengatakan bukan banjir itu airnya yang deras. Ada kemungkinan orang yang menerima airnya dia menolak. Mata ku Allah teh dibere banjir dan jelema naron. Nabi Nuh itu tidak mau air, ataupun umat Nabi Nuh tidak mau air turun itu. Kenapa? Moal aya cenah aya halodo, manya aya halodo hujan. Ku Allah teh dibere we hujan. Tah gitu. Hap ayeuna mah urang ropinya alhamdulillah. Banyak sakunya engke aya dina buku sim kuring ditulis. Ya, alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih jantung saya sakit. Saya ikhlas menerima jantung saya ini sakit ya Allah. Dan saya serahkan penyembuhan kepada ya Allah. Kitu nyarios. Nu gaduh ambeien cabak ieu. Ambeien. Nya. Nya sok we da kumaha penyakit. Kumaha penyakit. Lamun nyeri mastaka ieu. Nya, lamun nyeri cepil ieu. Lamun nyeri soca ieu. Kade bisi salahnya Bang. Bisi salahnya Bang. Ibu teh ari panyawat bapak ambeien tapi nu dicabak ieu. Ya Allah. Ieu mah migrain. Migrain, vertigo. Ieu mah gede. Ibu pegang di sini. Ya Allah. Saya ikhlas menerima penyakit ini. Dan saya pasrahkan penyembuhannya kepadamu. Tah, kita dialog benar. Dialog. Tah kita si penyakit teh bakal nuturkeun sesuai kahayeung urang. Tapi saur Nabi lamun ku Allah ditakdirkeun damang ieu damang, lamun henteu ieu jalmi teh kiparat dosana, lamun ngantunkeun ieu teh jalmi husnul khotimah. Nah, begitu. Itu dari kalimat kita. Saya pernah mentalkini Pak, orang di rumah sakit begitu ditalkini la ilaha illallah, la ilaha illallah, molot teh jelema Pak. Molot bari ngorowot, nyarius sagala, kasar sagala. Begitu ngantunkeun beres jantung
Neng ada si bapak kunaon? Pak Ustaz pun bapak nuju hirupna tara ngaji tara sholat nyariosna ge kitu pepeletakan tekau jalmi tara aya betaheun naon nyariosna ge kasar pangian nuju ditagih kitu naon sababna Allah mah bakal mautkeun hijab man ahabba di mana dia sedang mencintai sesuatu. Terakhir yang akan mempengaruhi hidup kita adalah mindset, pola pikir. Innallaha ma'adli abdi bi. Sesungguhnya Allah tergantung sangkaan hambanya. Nah, tapi ieu teh rada lami Pak. Naon mari kita khusus belajar mindset pola pikir zoniyah namanya. Oke, sampai dijelaskan ada apa saja pola-pola pikir yang negatif, apa saja sesuatu yang akan mempengaruhi itu dan jenisnya apa saja. Kieu we heula sakadik we ieu mah prolog di ustadznya ieu. Kang engke insyaallah mudah-mudahan aya waktu deui urang tepang deui. Kieu we Pak. Bu, tukang es jebret hujan. Cek bojo salakin teh. Umi bade dagang es, entong atuh pas saha rek meuli es. Hujan kieu kira-kira menang batin mah. Moal naon sabab geus dihalangan, lain dihalangan batinna, dihalangan dagang cicing we ieu mah. Maka dia tidak akan menang batin. Nu kadua kieu. Umi abi mau dagang es ya walaupun hujan, jung didoakeun cing beak. Terus nya keluar salakina teh jam 7, jam 8 balik. Beak esna tanya teh ku bojona, Pak, gini alhamdulillah saya FS. Beak tadi soalna beak bapak geus. Naon kahujanan tuh beres kan? Iya kan, ini kan mindset itu. Ini kan mindset dipengaruhi oleh apa? Nanti ada beberapa faktor yang akan mempengaruhi mindset. Itu ada 4 faktor yang pola pikir manusia itu bisa berubah-ubah. Itu faktornya apa saja? Kemudian ada satu lagi. Abi mau jualan es ya walaupun hujan begini. Didoakan ku bojona teh. Ya Umi doakan ya esnya cepat habis dan kita punya untung yang besar. Sok keluar salakina teh dagang es CF esna batina buburial batina dipikeun ka 3 kali lipat sabab nu lain teu dagang es taplok ka manehna kabehanana. Mindset ya ada pada waktu itu dai gini begitu corona langsung begini cenah ku corona eueuh nu ngulang ngaji teh pare kabehanana. Nah itu mindset nya we dugikeun ka beres corona can beres tara aya nu ngulang jadi kitu. Kalau saya pada waktu itu begini, ya Allah mudah-mudahan nyagikeun corona nu ngaji mah teu perek eta da teu lirek. Saya bukan ngomongin bukan riak, teu lirek unggal dinten aya nu nyungkeun ngaos nyagikeun kopi nu mana nu nyungkeun ngaos kadang di lembu di mana itu ternyata mindset sangat pengaruh sekali. Ya, sok sakali dia ti Ustaz. Naros ini. Hoyong senang, hoyong tenang. Ibu bapak hirup hoyong senang, hoyong tenang. Lah, hoyong duanana. Tujuanana mah moal ditanya. Beres pengajianana ge nya. Sumun matak nanya teh bisi rek milih gitu. Ari atos hoyong duanana mah beres pangajianan. Atos gitu. Hoyong senang, hoyong tenang. Lah. Tuh jadi aya hiji aya namanya. Ya. Berarti kudu diteruskeun ngajina. Tah, Ibu, kula mun kusimpeun hoyong senang, hoyong tenang. Beda hungkul es jeung teh atuh meuning. Tapi Pak, ketika kita ingin tenang, maka senang juga akan muncul. Tapi orang yang senang belum tentu tenang. Maka rubah 3 tadi: niat, kata-kata, dan pola pikir kita. Saya kira itu aja dulu ya hari ini. Insyaallah ibu bapak cing sarehat sadayana, cing paranya iswa husnul khotimah, digampilkeun rezekina ku Allah, murang kalina cing sareng solehah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.